merecong no jeng atika teingkar atina patokan semino ngandung adidikan jeninganan palili permadi Unpad Bandung ngandung didikan. Unpad Bandung dina patokan seninuman ngandung didikan Bapak Ganjar Kurnia Unpad Bandung seninuman ngandung didikan. Dinasti selamat diri muaya ma bapak ucu mulia nunyi si kudi bapak ketua jurusan karawitan kesenian kebudayaan bapak Saryoto Sainasi Yus budidaya ngandung didikan mangga urang sasarengan bapak bejo hudaya anu bageur sasarengan maja jangkan ma seni kagungan keriwang rekemang ingis dume rek panggang tungtung di kentung ya rasana tekalis ku teka tebi perinyak serang sumaramba taya ubah gemelang kanu saurang kesenian kebudayaan jasa nama jasa nasare sumayan
Bapak Lili Supareli saderek abdi jasa nama Asep seblu anu saya jasa nak sanes lumayan rek ngawi mam pahdi ma anu bager rek ngawi sok sieun san Sanes abdi tunya wanarato anu bager dapugu kagungan dengen Patarajo dapugu kagungan dengen.